أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa mawalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Nastamir bi ayyi babin ayyi babin tahrimu wal amr zulmi wal amru bil wal amruna zalim. haram berlaku zalim dan perintah memberikan hak-hak yang didolim. Ayat min Rabbum hadis Salasa asyar wa mi'atain. wa an Abi Bakrata Abi Bakrata dari Abi Bakrah Nufai bin Haris radhiyallahu anhu ada Nabi dari Nabi qala bersabda inna zamana senyana zaman sesungguhnya zaman qadis kadar estu geus berputar mutar zaman kahayatihi seperti kaayaanana yauma khalaqallahu samawati wal ardh poean Allah nyiptakeun langit jeung bumi. Jadi waktu itu terus berputar berjalan seperti halna Allah, seperti halna dulu waktu Allah menciptakan langit dan bumi, waktu berjalan normal berjalan. Bahkan waktu mah tidak pernah berhenti. Aya naon oge waktu mah terus berjalan. Aya kereta api tabrakan waktu
tidak berhenti. Aya gunung Bitu waktu tidak berhenti. Seperti di awal tak pernah terganggu. Waktu itu tidak pernah terganggu, terus maju walaupun langkahnya detik demi detik tidak pernah berhenti. As-sanatu isna asyara, 1 tahun itu as-sanah 1 tahun. Isna asyara 12 syahran bulan. 1 tahun itu 12 bulan. Minha di antara 12 bulan itu, minha darinya tina eta. Terjemahkan barak. Minha tina eta, maksud tina 12 ya. Arbaatun 4 hurumun haram. Jadi ada 4 bulan haram. Salasun 3 diantaranya, tilu mutawaliyatun beriringan. Anu 4 bulan haram teh 3 bulan beriringan. Nanu beriringan teh kahiji Zulqa'dah, Zulhijjah, wal Muharram. Nah, ieu bulan haram nu beriringan. Zulqa'dah mah bulan kemari, Zulhijjah sekarang, engke bulan depan Muharram. Zulqa'dah, Zulhijjah, jeung Muharram. Itu bulan haram semuanya. Terus nu kaopatna wa Rajab Mudhar jeung Rajab. Mudhar direpetkeun ka urang Mudhar. Rajab mah teu beriringan jeung Zulqa'dah, Zulhijjah jeung Muharram. Rajab mah posisina alladzi baina Jumada wa Sya'ban, antara Jumadil Awwal jeung Sya'ban. Kate Jumadil Ula, Jumadil Tsani jeung Sya'ban. Berarti sebelum Sya'ban. Aya Rajab, Sya'ban, Ramadan, Syawal, Zulqa'dah, Zulhijjah, Muharram. Tahun di awalan di Muharram, ini bulan pertama dina Islam bulan Muharram. Lamun bulan terakhirna Zulhijjah, bulan itu bulan 12 Zulhijjah, engke Muharram. Jadi hitungan itu bulan Muharram bebentina. Terus Rasul bertanya, ayu syahrin hada, bulan naon ieu? Qulna, kami berkata cek para sahabat, Allah wa rasuluhu a'lam, Allah dan rasulnya lebih tahu. Pasakata, maka Rasul diam, sakata diam, hatta sehingga donanna nyangka urang sadaya, annahu sanyana teh sayusammihi bakal dingaranan bighairi ismihi, dengan bukan namanya, bighairi dengan lain ismi namanya. Di Rasul bertanya, bulanan ieu? Cek para sahabat teh, Allah dan Rasul lebih tahu. Rasul diam. Dan ketika Rasul diam, para sahabat menyangka bahwa bulan itu bakal dingaranan anu lain gugus aya, itu lain Zulhijjah, bakal ngaran baru nyangka nate. Qala, kata Rasul bersabda, alaisa nah lain Zulhijjah ieu teh bulan Zulhijjah. Itu lain bulan Zulhijjah cek Rasul teh. Qulna, cek para sahabat bala. Iya, laras Rasul. Iya betul itu bulan Zulhijjah. Qala Nabi deui
payu baladin negeri naon ieu hada ieu itu negara naon ieu teh ngaranna. Qulna cik abdi sadaya Allah wa rasuluhu a'lam, Allah dan Rasul lebih tahu. Fasakata terus Rasul diam, sakata diam jumpe. Hatta sehingga zananna nyangka abdi sadaya annahu sanya sayusammi bakal dingaranan bi ghairi ismihi dengan bukan namanya. Cek Rasul alaisal baldah nah lain teh baldah maksud baldah teh negeri haram gitu. Qulna para sahabat berkata bala mohon leres ieu teh negeri haram Mekah teh. Allah bayu ya min hada poe naon ieu. Qulna Allah wa rasuluhu a'lam, kata para sahabat Allah dan Rasul tahu lebih tahu. Pasakata terus Rasul diam. Hatta kenana sehingga bisa nyangka anau sayusamihi saya sana ieu hari teh bakal diberi ngaran diberi ismi dengan nama yang baru lain namana. Qala cek Nabi alaisa yauman nahari nah lain itu bulan nahar poe nahar hari nahar teh hari kurban nahar muncul. Qulna adawu bala muhun Rasul. Baqala maka cek Nabi di fa'inna dima'akum sanyana getih aranjeun dima'a getih wa amwalakum jeung harta aranjeun. Wa a'radakum jeung kahormatan aranjeun haramun haram kahormati seperti haramna yaumikum poe aranjeun hada ieu fi baladikum di negeri aranjeun hada ieu fi syahrikum hada di bulan aranjeun ieu wasatal qauna rabbakum wasatal qauna jeung bakal nepungan manggihan aranjeun ka pangeran aranjeun nanti bakal bertemu dengan Allah. Bayas alukum Allah bakal bertanya nanya ka aranjeun an a'malikum tina amal aranjeun. Nanti kita meninggal teh bakal dipinta tanggung jawab masing-masing. Ala ingat fala tarji'u ba'di kufaron. Ingat fala ulah tarji'u balik deui ba'di sepeninggalku kufaron jadi kafir. Cek Nabi teh ulah kana kalabir deui saupama kaula geus eueuh kaula geus maot maka aranjeun ulah kembali kana kafir. Yadribu ba'dukum riqaba ba'din yadribu silih tegeul silih tebas ba'dukum sebagian anjeun riqaba ba'din kana leher sebagian deui disaling bunuh ade ulah cek Nabi teh. Ala liyuballigha syahidul ghaib liyuballigha supaya nepikeun nah supaya nepikeun asyahidu anu aya anu hadir nu nyaksi al-ghaiba anu ghaib. Jadi nu aya di dieu kudu bisa nepikeun kanu teu aya di dieu. Fala alla nya boa-boa ba'da sebagian mayam lubuhu anu ditepikeun kana eta ayakuna yen
yen bukti au'a leuwih paham atau leuwih ngarti lahu kana eta membadi ti sabagian man anu sami'au ngadengena. Jadi nu ieu mah anu hadir kudu nepikeun deui kanu hadir kanu teu hadir. Naon sababna poa-poa anu teu hadir tuluy dibejaan leuwih ngarti tibatan nu hadir bari ngadenge langsung. Lamun antum aya antum teh kudu ngabejaan tentang hadis ieu kanu teu hadir. Boa-boa anu teu hadir mah leuwih paham tibatan antum nu hadir. Kualitas namanya kualitas pemahaman. Summa qala terus Nabi bersabda ala ingat hal balagtu halna balagtu geus nepikeun kaula apakah saya sudah menyampaikan Nabi ala hal balagtu apakah saya sudah menyampaikan cek Nabi qulna cek sahabat nah les parantos Rasul duduk qala sur Nabi Allahumma syahad ya Allah saksikanlah bahwa saya telah menyampaikan itu Nabi menyampaikan segala risalahna ka umatna begitu. Terus wa an Abi Umamah dari Abi Umamah Iyas bin Sa'labah Al-Harisi radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam saestuna Rasul sesungguhnya Allah bersabda ancaman ini bahaya man tata'a haqqa mri'in muslimin biyamini manik tata'a sahanu megatkeun mutuskeun haqqa mri'in hak seseorang muslimin biyaminihi dengan kanannya itu kanan atau sumpah boleh dengan kana faqadnya estu aujaba wajib ngawajibkeun Allah lahu kamarena anna rasul. Jadi wajib ka neraka jelema anu megatkeun hak muslim dengan kanannya atau dengan sumpahnya maka wajib ke neraka. Lebih cenderung dengan sumpah dengan kanan dengan sumpah. Jadi kieu ya lamun ku sumpah urang teh bersumpah tapi sumpah nanti ternyata melepaskan hak seorang muslim tina barangna maka urang teh sumpah kitu teh geus wajib neraka dosa gede. Anu gampang contoh kasus buka hati kuantum lamun di kobong teh aya sabun uteuh bulan koler ari sabun uteuh mah sawa dasa pabrik terus sediaku ieu nu abdinya ieu nu ana bukan lain teh dia bijakeun lain nu ieu ngaku da dua jelema aya hiji jelema anu penengah cek nu ieu teh eta mah sabun si A maka kan sabun teh beuna ka si A lain nu padahal asli nu si B si A teh apal eta teh nu si B sabun dengan digitukeun itu si A sumpahna eta mindahkeun hak si B ka batur eta teh neraka nu teh paham deui kitu maksudna antum boga lalaki ya boga kabogoh kembar ieu kabogoh saha ieu kabogoh abdi eta mah nu abdi ceuk nu sejen teh lain mah kabogoh nu ieu pindah ka kabogohna teh nah itu teh hakna pindah di perkara neraka disumpahan ku neraka anu kitu mah teu neraka ada perkara jadi sumpahan bedakeun hak batu atawa mau gitu itu teh neraka
kulantaran penyaksian urang ku sumpah urang eta barang teh jadi pindah kanu lain hak. Wa harrama alaihi jannah oge haram kamanena jannah surga. Faqala rajulun maka ceuk hiji lalaki wa in kana syai'an yasiran wa in jeung sanajan bukti syai'an perkara yasiran anu ente walaupun barang kecil sedikit Rasul ya Rasul faqala Nabi wa in kana qutiban min araq sok sanajan ngan seukur sabatang siwak kai arok kai siwaknya arok kayu arok eta teh perebut sikat batur tapi diaku ku urang demi Allah ieu mah nu abdi. Nah batur teh sieun da geus make sumpah urang tah padahal eta teh lain urang. Itu teh berarti pindahkeun hak batur, begatkeun hak batur. Haramallahu jannah haram ka surga aujaballahu lahu nar wajibna teu meunang sumpah-sumpah atau antum nya silih saksian ngabelana tidak objektif ngabelana teh kulantaran jelema teu apal hak begitu. Terus satu hadis lagi. An Adi bin Umairah dari Adi bin Umairah radhiyallahu anhu qala sami'tu Rasulullah saya mendengar Rasul yaqulu bersabda manis takmalnahu minkum manis barang siapa istakmalnahu dipenta jadi bukan dipenta dikerjakan ditugaskan ku Nabi minkum dari kalian ala amalin karena sebuah amal istamal jadi ambil bertugas pakata mana mihyatan terus nyumputkeun kata nyumputkeun mihyatan benang jarum gitu mihyatan jarum fama fauqaha atawa nusaluhurna maksudnya jarum atau lebih rendah dibanding jarum atau lebih luhur dibanding jarum karena gululan eta teh gulun korupsi. Jadi anu diberi tugas oleh ku Nabi atau oleh ku sahabat ya namanya. Terus nyumputkeun mikiaton jarum lain nu gede. Itu teh kagolongkeun gulun korupsi. Komo lamun gede. Tah nu korupsi eta teh yati bihi yaumal qiyamah. Bakal datang bawa barang nu dikorupsina yaumul qiyamah poe kiamat. Lamun ayeuna menteri ditugaskeun ku presiden jadi menteri nyokotan duit, nah itu teh kudu deuk sabaraha wae. Presiden diamanatan jadi pemimpin terus korupsi itu ge sarua. Termasuk antum kamari kupada dititipan ngurus daging domba keur ngurusnya terusnya nyate bakal aya na poe kiamah mawasa teh jeung tusuk sabab nu teu ngurus teh bisa eta teh korupsi ngaranna teh pedah pengurus bari ngurus itu ngabulung sarangan itu teh gulul anu kamari terus urang ge bakal mawa tusuk sate na poe kiamah kecuali dibayar ayeuna tanpa ade baiklah 5.000 satusuk anu kamari anu sahna mah dia ya anu geus dina teras masjid ba'da duhur sah no eta luar samemeh eta mah gulun korupsi antum jadi pengurus geus nyarat teh heula aya lain berarti korupsi eta
Sebab antum dipercaya kepada ngurus pengurus anu sah nama satena teh setelah dukur nu disimpen nu di parasman dinya samemeh eta mah gulung huruf sahabat ditagi anu suta sate nanti dinya buah-buah loba sigan nu kabehanana koruptor hungkul berarti loba poe kieu bakal Faqama rajulun aswadu minal ansor maka nangtung jelema hideung ti urang ansor ka ani angguru alai kaya kalau ningali ka manehna sepertinya aku melihatnya gitu kan. Maka ya Rasulullah, ya Rasul iqbal anni amalak cik eta urang ansor. Ya Rasul aku tarimalah ti abdi amal. Jadi maksudnya teh sanggup menjalankan tugas ieu teh. Qala wa malak kakuna anjeun. Qala sami'tuka abdi ngade taqulu hadza kata. Abdi ngade abdi ngade ka salira taqulu ucapkeun kadza wa kadza. Wa ana aquluhul ajin kaula ucapkeun ayeuna. Manista malnahu ala amal wal yaji bi qalilihi wa katsirihi diucapkeun deui ku jelema teh intina saha anu ditugaskeun kana hiji amal wal yaji maka prak datang bi qalilihi dengan sedikitnya wa katsirihi jeung lobana deuk saeutik deuk loba sampaikan seluruhnya tidak boleh dikorupsi pama utiya minhu pamautia minhu nonton teh pamautia wapa ujung naon dibere tina eta akhoda nyokot wa manuhiya nu intah nu dilarang maka intah berhenti. Jadi laporkan semuanya nu gede nu leutik hasilnya si teh menang sakumaha dagingna loba jeung saeutikna nalika dibere dibere ku pade cokot nalika teu meunang intah caricing ulah tetelenjangan sorangan kreatif reutukan sorangan itu kudu mah kamari jeung kamari hasil tehnya jadi antum mau sesorodot teuing kan bisa kana barang-barang ma'utia apa yang kamu diberi ya anjeun dibere apa dah cokot dibere lamun dicare kan intah trici ulah ieu teuing kana barang-barang seperti itu soalna antum dipercaya jadi pengurus. Mana istami bukan soal Cara bikin angkat tangan, nutup bikin 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 nutup bikin muakhwat nutup bikin
Jieun ayeuna apa bisa mual sekeras. Ayo. Yang belum bikin sekarang sambil menunggu kita baca pertanyaan-pertanyaan. Pertanyaan pertama, apakah benar jika kita membaca dan menghafal Al-Quran tetapi tidak mengamalkannya, Al-Quran bisa menjerumuskan ke dalam neraka? Di sebuah hadis, lupa lagi yang diredaksikan, cuma bisa dilihat di ada dina kitab Targhib wa Tarhib. Ada 3 orang yang pertama ditanya oleh Allah. Yang pertama penghafal Quran, kedua dermawan, yang ketiga hafal lupa lagi nya. Ya 2 anu jihad penghafal Quran jeung anu sodako. 3 orang bakal ditanya. Ternyata 3 orang teh anu jihad, anjeun jihad. Rasul, ya Allah saya jihad membela agamamu. Maka cik Allah teh kadabta bohong anjeun jihad teh yang disebut waniyah. Maka jihadna teh nyalametkeun diri. Terus nu kadua anu sodako, anjeun sok sodako loba harta sodako ya Allah. Harta abdi tos disodakokeun sadayana ke agama Gusti atau ngabela fakir, ngabantu fakir miskin. Maka bohong anjeun hayang disebut dermawan eta. Jeung anjeun geus disebut dermawan. Nu katilu tukang ngaji anu ngapalkeun Quran. Jadi anjeun dibere ayat kaula tapi kanjeun ayat Allah dugi dihafalkeun dina teh dibaca dihafalkeun. Ate teu ngajalankeun ayat-ayat Gusti. Ternyata bohong anjeun. Anjeun mah ngapalkeun Quran teh hayang disebut tahfidz, hufaz, hayang disebut hufaz. Jadi hayang boga gelar hafidz jeung hafidho. Antum oge lamun hayang gelar hafidho cilaka. Jadi betul ketika orang baca Quran, ngapalkeun Quran hayang disebut hafidho, maka cilaka. Tidak boleh. Ngapalkeun Quran mah harus karena Allah. Dan demi menjaga otentitas keaslian ayat-ayat Allah. Terus kemana Pir? Tukang sangu. Terus ketika imam sudah memulai sholatnya, kemudian makmum terlambat datang pada sholat berjamaah, adakah makmum harus membaca iftitah atau tidak? Jadi makmum nanti datang terlambat ketika imam sudah membaca Fatihah gitu, atau begitu orang takbiratul ihram makmum imam langsung bawa Fatihah begitunya. Tidak ada jeda. Apakah kita membaca iftitah? Iftitah itu hukumnya sunnah, boleh dibaca boleh tidak.
jika kita masuk berjamaah imamnya kita takbiratul ihram, Allahu akbar, terus imamnya baca Fatihah, maka urang mah teu kudu tidak apa-apa jika tidak membaca iftitah. Apa iftitah? Itu aturan naon teu maca iftitah oge tidak apa-apa. Langsung dengarkan nu dibaca ku imam langsung. Langsung dengarkan nu dibaca ku imam iftitah Fatihah atau ayat-ayat yang lain. Da hukum ibtidah mah itu kana wajib. Anda apa arsil? Apa ibtidah teh? Nu kumaha? Sisa apa sih? Ibtidah. Kayak diajar, Delim ajar. Singkat. Barok. Lutfi, iftitah apa? Jawab. Bos hidup apa? Ciso. Jiran apa tuh? Iftitah. Ente deh. Ciso. Baca dele. Sebelum tidur, gerakan sholat mah ngeureuyeuh tiap pagi ayeuna ibadah praktis kayak ka papai. Ngan bacaan udah keneh maka ajarkeun teh cina apa. Ka tulisan. Sebelum tidur diajar baro diajar. Daripada bara mending baro. Barram biwalidayhi, berbakti kepada orang barram berbakti paro. Parah naon bara maksudna panas. Mending paro. Pergi nyate barang. Apa aja ngapakeun? Tina apa? Iftitana. Surasi apa? Abu Awas, surasi apa? Apa itu ente? Ade. Cek kalau di kobong itu apa? Buat panas. Di apa? Sebelum tidur ini bacaan salat seluruh nali, bacaan salat sebelum tidur. Kapan nih nu aksara butut teh keningan ieu? Saya anu bieu pertanyaan nu kadu anu menyusul ya. Nah, renyak dia tulisannya. Apakah boleh tidak melakukan sholat Idul Fitri? Boleh. Lamun datang hukum sunnah muakkad boleh. Ngan kunaon bentuk setahun sekali. Kedoraka sunnah muakkad. Asal sholat 5 waktuna dijalankan. Daripada sholat 5 waktu itu Idul Fitri getol mending baik Idul Fitri oke. Jadi lebih ambil mendingnya bagus nama semua sholat jalan, semua sholat di jalan. Untuk tulisannya kan di sekolah. Terus, apakah jika kita tidak membayar uang kas akan ditagih di akhirat?
Ini kesepakatan, Pak. Kalau kesepakatan berarti perjanjian, siap. Geus berjalan hare-hare. Nah, berarti ada tanggung jawab di akhirat. Ditagihlah kalawan. Ulah dianggap sepele. Karena perjanjian gitu. Ayo can mayar gitu. Tenang, akhirat. Bagian Pak Ade di akhirat penagihna tenang. Ini saha antu mayar uang kasna uang kas muhadharah wasna kas khusus atau umum gitu, khusus kas umum maka ditagih ku Pak Ade ngomong gitu. Antara mayar soalnya kan kas kesepakatan semua siap 2000 per minggu. Lamunnya mau mayar kudu protes di awal sebelum ada kesepakatan. Kuring teu sanggup 2000 mah, lamun 4000 siap. Ieu lah tulisan teh. Kalau sholat subuh atau Jumatan pakai atayat awal atau akhir? Kalau sholat subuh atau Jumatan pakai atayat awal atau pakai akhir? Naon itu maksudnya? Saat nanya ente bisa nanya kieu. Ente lumayan bisa nanya geus luar biasa. Batur gitu barisan nanya, sebab uang nanya naon. Mata pertanyaan teh geus ngaraco. Ada ibad jeung abi dari lanceut. Lanceut dari berarti. Di sholat 2 rakaat atahiyatna awal atau akhir dina tikalna gitu posisi atau nya dudukna teh kumaha. Nu 2 rakaat teh mah contoh. Atahiyat akhir we nah sabab ngan 2 rakaat nya atahiyat akhir pake bahasa atahiyat tikal anu beda. Ciri atahiyat akhir aya salam. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Tapi akhir teh. Wajib nu sunat. Anu sunat oke kitu lamun atahiyatna aya salam berarti teh akhir teh. Maka dia atahiyat akhir. Salam. Aya ciri teh salam. Lamun atahiyat awal kan tidak ada salamna. Assalamualaikum. Eta tidak ada salam atahiyat awal. Maka dudukna atahiyat awal. Lamun seug anu atahiyat aya salam ke kiri, salam ke kanan, maka itu atahiyat akhir, maka dudukna ke atahiyat akhir. Itu termasuk Jumatan jeung itu teh subuh. Terus tulisan makanan yang harus saya lakukan. Makan yang harus sanggup. Ketika teman saya membuli orang. Apakah merenya itu makan ya sarua A C A P T 3M ngahiji. Apakah yang harus saya lakukan ketika teman saya membuli orang? Membantu membuli atau menghina yang dibuli?
perkataan, jangan gibah menggibah, jangan bully membuli, nah, gitu kan. Layas orqaumun ulang layas orqaumun an qaumin. Satu kaum tidak boleh menghina kaum yang lain, perempuan tidak boleh menghina perempuan yang lain. Siapa tahu yang dihina lebih gede, siapa tahu yang dihina lebih terhormat, siapa tahu yang dihina lebih baik daripada yang menghina. Jadi kabatur ulang menyebutkan genut tidak boleh, lamun sebahasa eta menyakiti. Siapa tahu yang disebut genut teh lebih genut dibanding nu ngahina. Jaga ulah saling membulilah. Terus jika kita menabur bunga dan menyiram air pada makam pas ziarah itu sunnah atau adat kebiasaan. Upama nu sunnah mana ketika nguburkeun sok dibanjur kucai aya dan sekalian sok pernah dibanjur kucai memadatkan keur ngubur lain keur ziarah ziarah betul istilah memadatkan pan bersih supaya ya seperti banjur ditutupan baru dibanjur memadatkan. Upama ziarah kubur manjur kucai, nah itu Pak Ade belum tahu itu ayat keterangan naon. Ayat keterangan anak kumaha atau hadisna. Ngan daripada dibanjur kucai terus boga keyakinan eta teh bakal nepi ka mayit mending ku sirah teh amis. Lamun yakin, tapi lamun sebatas memadatkan lah di awal-awal penguburan tidak ada masalah. Memadatkan tanah itu supaya padat dengan awal. Jadi tidak ada keyakinan manjuran kucai tetapi kamayit tidak ada. Dan tidak boleh keyakinan kita. Antum manusia. Terus Apa obat jika sering membaca Al-Quran tapi tidak pernah merasa tersentuh oleh ayatnya? Tersentuh. Masya Allah. Baca terus. Nanti lama kelamaan mudah-mudahan sampai pada titik keimanan yang luar biasa. Baca Pangkalnya baca berarti yakini. Yakini insya Allah nanti juga ada. Baca terus. Jangan dibiasakan. Jeung ulah aya paniatan wawatan. Tidak boleh hayang disebut rajin, ulah aya hayang disebut hufaz atau anu ngapalkeun Quran yang mendali. Nah. Kok kemarin aing mah sangat kadatnya asal kuat tuh kan dia itu pernah mendali sabaraha juz udah biasa halal pernah menang hafid Quran sabaraha juz cak halakoh dibuat halakoh alif 5 juz menang mendalina aya medalina berarti nyesa hiji acan nyesa mendali anu hafalkeun Quran karena mendali sama itu teh sama jeung tadi pernah hiji anu ahwat wakoman menang 8 juz mendali ukuh ngapalkeun Quran karena mendali itu teh bahaya. Matak dia ngapalkeun Quran teu menang naon. Sok ngapalkeun. Lebih nanti diusahakeun dibersihkeun hati. Sama jeung bieu gitu. Anu maca Quran jadi niatna kudu bersih. Ayat kene anu ngapalkeun karena mendali ayat kene di itu. Ayat kene nu halakoh ya kan? Iya. Sok tuluy keun halakona ngan ulah karena mendali. Aya mendali. Jadi ngapalkeun teh maju we. Ternyata Ustaz alif 5 juz kamana teh. Tidak tersisa satu pun. Masya Allah. Juz mah hilang. Dijama ge pieu deui. 5 juz walaupun di awal Al-Baqarah sampai ke hadis
di Al-Fatihah sampai An-Nisa berarti keluar. Ujungannya, udah loba aja. Siga nama kehidupan. Niat tak bersihkan. Terus ketika kita bersedekah tetapi mengharapkan pujian, apakah akan mendapatkan pahala? Bukan itu. Yunfikuna anu badna kurang teh naon? Malahu ria'an nas anu ngimpakeunana karena ria angka puji. Surat Al-Baqarah tuh teh anu kudu bahasana teh apa tuh? Anu aya ria'an nas yunfikuna malahu ria'an nas wala yu'minu billahi ta'ala. Anu qadu teh la yaqdiruna 'ala syai'in mimma kasabu. Jadi dia tidak akan mendapat apa-apa. Anu infakna karena ria tidak mendapat. Tetap tong aya ria. Keur mah infakna ngan 2000 tambah hayang kapuji ada motivasi. Infak sekian miliar oke lamun hayang kapuji mah tidak ada apa-apa, kamu lamun infaknya sedikit. Tukang sangu sadican. Asalo bae teh ngaji teh. Sanguna saeuti. Bala-bala saeuti. Satu lagi. Apakah boleh kita memelihara hewan tapi kita tidak menjamin makan dan minumnya? Bukan memelihara menjamin makan minumnya. Tidak boleh. Jelema asup ka neraka lamun jelema ngurus kucing terus tadi paraban sampai ka maut adora. Aya memelihara mah berarti tanggung jawab makan, minum dan kandangna. Lari memelihara teu tanggung jawab makan minum. Pan antum oge ngurus virus dina awak kan di paraban awak ngajar uang. Dahar kulit, dahar daging, dahar getih diurus teh berarti. Tempatkeun dina siku ngabunuh. Bunuh, nabitis eta teh berarti mengurus masyarakat. Sebab lawan diberi uang daging, uang getih. Terus ngabunuh tidinya. Lanjutkan. Terus pengumuman tidak boleh ngojay sementara air macan-calan. Pengaruhnya Cikambui di kolam renangnya tidak boleh sementara air. Bisi teh pakabatur karunya. Batur marani didinya urang mana didinya batur getrek-getrek. Ada renela bersihkeun mandina di air yang mengalir sesuai arahan di Bapak Presiden, di air yang mengalir. Semua anu barudung gitu. Terus pakai sabun mandi. Nah, pakai sabun. Cuci bersih. Terus ganti bajuna tiap hari ulah angar we. Terus biasanya pakai sabun, cai hungkul sih. Bejekan. Bersih Terus barang-barang yang tidak dibutuhkan dikobong keluarkeun. Ngagulu kabeh di dinya. Jiga kanang macan barang. Keluarkeun. Kalau tidak butuh tidak diperlukan, tidak manfaat, komo sampah maka keluar. Beresan. Terus saya geus tartib. Terus baru ke tempat kemarin sare kan baru sabare
Terus bisa nempel merendu saja bakal takdim. Ilahuna insyaallah tamir lalat tersebut al-hadi ila tasah yaumil ahad al-hadi insyaallah. Akhirul kalam billahi bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.